Pak. Kayak mau nanyakan bunda, bejakan bunda ke kaci amis gitu ya. Iya, Bun. Waalaikumsalam. Pada kasah apa? Si bunda aya tuh. Saya bunda mah menuju ke Ciamis. Ciamisnya di mana? Ciamisnya di mana? Kok air disusul? Kalah. Bun, ada Ciamis di mana? Ada dang, abi geus jadian da jeung Mang Oboy. Emang kunaon gitu? Ada dang kan bisa ngaramang, pangaramalkeun abi masa depan abi jeung Mang Oboy kumaha. Masuk ya tuh. Peureum aya mah hayang diramal mah. Sok abi peureum. So, aya naon anu katingali kumaneh tah? Teu katingali nanaon ih poe. Tah, eta masa depan di jeung Mang Boy teh. Boy. Pak, jawab pertanyaan bundanya. Ya. Naon tanda-tandana Gunung Merapi nu aktif? Tanda-tandana cobaan mimis kok ku bunda, lamun nyambung berarti aktif. Boy. Terus gede we heula nya. Kehola tuh gue cari kula gere. Gere. Amun ketos di bomenya, amun emut ka A, senyum gere, kirimkeun ka A-nya. Nuhun Aa. Tah gere. Amun gere nuju bobo, engke amun ngimpen, kirimkeun ka A-nya, ngimpenna. Terus mun penting aing hayang modal, edek dikirimkeun taina ka maneh. Asa bau bangke ieu teh jah. Mana hitut? Sakedik, Bun. Saeutik ke hitut bahunya ho. Nya mata dibican ku ijah oge. Bau. Roy, kunaon maneh Roy sing ngomong sing kitu mah? Ya heueuh rek terungsing kumaha tuh. Budak urang teh daftar angkatan laut teu ditarima. Emang naon masalahna Roy? Tempira, budak urang teh bisa ngojay. Heueuh atuh ari kitu mah. Kamari mah urang daftar ke angkatan udara ditarima euy. Wah banyak. Cacakan tuh bisa ngapung anjir. Kamari mah tetangga saya sabelah imah daftar ke angkatan darat teu ditarima. Nah, apa teu ditarima kae? Masalahna mah alah saeutik. Tetangga saya teh nu daftar angkatan darat teh ompong huntuna hiji. Iya si Roy merenya. Tah tiga kieu, ya mah dua itu mah hiji. Sanyaho saya mah angkatan darat teh tangtara teh silih tembak teh ku bedil. Heeh. Lain silih kegel make huntu. Menang. Yang urang mah keleutik ngapakeun huruf teh ukur A, B, C, D, E, F, G sampai ke G. Soalna cita-cita urang mah jadi pemusik. Soalnya kan kunci musik teh A, B, C, D, E, F, G. Lain para urang mah ABO. Nah, ABU. Soalnya urang mah ini PMI, kan golongan darah ABO. Oh, cik Pak, dirinya ngapakeun huruf naon wae? Mun abi mah A jeung H hungkul. Nah, A jeung H hungkul saeutik. Saeutik ge video itu nari maneh. Video teh kumaha, Pak? Pan A jeung H jadi video itu kan. Ayah, bunda hamil deui. Duh, nah bet bisa kitu, bet bisa hamil deui. Pan bapak teh geus wanti-wanti, Bun. Dua anak oge geus rieur ieu teh. Tenang we atuh ya, aya teh kudu riweuh. Tenang-tenang kumaha ari bunda, gaji sabulan bapak teu cukup.
Tenang we aya mah teu kudu lieur. Nah, atuh kudu lieur. Tenang we, da lain anak ayah, ieu anak Mang Oboy. Jadi Mang Oboy anu tanggung jawab. Ijah, kumaha tuh ada si juragan bunda anu setepala rupuh. Ti lupuh indit kali urang di parabdi imah naon sok urang naon pisan beas-beak. Dengan sanggup beak edo mah bingung kieu teh. Kumaha atuh? Yang teu kumaha jangan sirah. Entah tadi edo naon ngorehan sanggup geus garing geura tuh jadi aron. Mungkin carana kumaha urang enak hirup atuh aing manehna mah indit cek urang mah tinggalan heulanya di imah teh nya. Ye kitu Ijah edoh tah beasna tah daging hayamna bujuragan bunda rek indit. Ieu mah indit leos we ari urang da atuh Bener dasar si bundanya. Kumaha atuh ayeuna urang lapar. Teu sarua lapar lain Ijah wae doge sarua lapar. Meuli naon atuh? Kira saya sesa duit beli sabun kemari. Sesa 14.000. Terus anak kitu nya nama orang senasib sepenanggungan heuh. Nama Ijah meuli nasi goreng ka itu 14.000 kuduaan kudu cukup lah. 14.000-eun? Heeh. Bae geus cukup cek edoh kitu bejakeun nasi goreng. Dibungkus? Digoreng. Dibungkus? Nasina digoreng Ijah. Nah atas uih deui. Iya, yang tinggalin Arif di mananya? Tuh aya di dapur Arif mah. Hei, guysnya, orang balik nih ke kebun ya, gawe deui ya. Tuh makan siang heula kan tos waktuna. Tah, jumpa eta teh makan siang Si Aam ini so sweet. Grey, mana kerenaun eta? Pan ieu teh nuju ngahanetkeun makan malam Aam. Kamari sih nya pas abi bobogannya Mang Oboy coba-cobakan dulu. Hah? Kan orang geus ngomong, lamun misalkan si Mang Oboy nyabak tete, maneh ngomong ulah. Terus, lamun misalkan si Mang Oboy nyabak pingping, maneh ngomong eureun. Pan geus dipapatahan kitu ku urang teh. Nya, apal urang ge. Terus naha tuh? Masalahna Mang Oboy nyabak tete jeung pingpingna bareng. Jadi we urang teh ngomong ulah. Kunaon aya maneh? Abi diperkaos. Diperkaos usaha mana teh? Ya. Diperkaos usaha mana teh? Itu kata gua banget nah. Nah, buat tengah-tengah banget nah. Diperkaos nah di tukang. Ngalieu we atuh, mereka tinggal di jalan mana? Sion. Sieun naon aya maneh? Sion coplok. Ayeuna mah loba lalaki nu diceraikeun gara-gara selingkuhnya. Nya memang, tapi bagi Ijah mah lalaki rek poligami oge bebas. Ah, bener alus euy Ijah mah hade ja bener. Nya bagi Ijah mah lalaki nu geus boga pamajikan rek kawin deui bae. Bener euy Ijah mah euy. Solehah. Nu penting mah adil we. Bener teh Jah? Ain. Nah, Kepenting malin salaki aing we. Pak, ari benda anu bisa dilamot naon? Naon, Bun? Benda anu bisa dilamot naon? Benda anu bisa dilamot. Heeh. Permen meureun, Bun. Permen, cing. Permen. Teu asup kurang. Naon atuh, Bun? Heeh. Oh, es krim meureun, Bun. Es krim. Panjang teuing anggar teu asup. Naon atuh, Bun? Oh, lampu, Bun. Anu
anu bisa dilamot mah. Lampu. Nah, lampu bisa dilamut. Pancik si bapak ngomong gitu ka bunda. Keur iraha. Keur kamari peuting. Emang si bapak ngomong naon gitu? Bunda pareman heula lampuna. Kayak ku bapak dilamotan. Aduh. Elot-elot nah, panggilanakeun gitar lah ih. Gitar yang naon? Ya jangan nyanyi atuh. Emang bisa nyanyi? Bisa tuh. Cing, kelanya orang bawakeun heula gitar mah. Oh. Ye, sok rek nyanyi naon? Rek nyanyi naon ai maneh? Ariel Noah atuh. Ariel Noah, nu judulna naon? Judulna teh Mawar Bodas. Anjay.